Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ikhwatul iman jamaah hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah dina danget ieu dina waktos ieu urang masih kene dipaparinan kesehatan, kesempatan tur kemampuan kanggo nohonan salah sawios kewajiban urang nyaeta thalabul ilmi. Mudah-mudahan niat anu kapatri dina hate urang sing satrasna inti go amardatillah oge lengkah urang di bumi masing-masing dugi ka ieu masjid dicatatkeun ku Allah Subhanahu wa taala janten amalan makbulan sekaligus ngajantenkeun kifarat kana dosa-dosa urang sadayana. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah urang tiasa ngawitan deui kajian Haji. Eta dia lisan tiasa ngempel deui dina situasi kondisi anu alhamdulillah tiasa dikawitan deui di alisan. Mudah-mudahan urang sadayana ngempel ngariung ngungkulung di ieu masjid oge anu ikut berkecimpung dina pembangunan atanapi renovasi masjid. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala parantos disiapkeun bumi di surga Allah Subhanahu wa taala. Jamaah hadirin rahimakumullah. Upami kurang diperhatoskeun perkawis dina hari kiamat. Upami kurang diperhatoskeun dina perkawis hari akhir. Ternyata luar biasa Allah Subhanahu wa taala masihan gambaran ka urang sadayana. Anu jelas paminten di antawisna salah sawiosna surat Al-Ghasyiyah. Sareng anu sanesna paminten di surat-surat anu sanesna. Di surat Al-Ghasyiyah ternyata Allah Subhanahu wa taala masihan informasi gambaran aya dua kelompok gitu kan. Kelompok anu pertama sareng kelompok anu kadua. Dina surat Al-Ghasyiyah Allah Subhanahu wa taala ngadugikeun ayat-ayat anu pertama teh ngainformasikeun kondisi jalmi anu aya dina hari kiamat sapertos kumaha. Anu jelasna panginten salah sawiosna nyaeta soal Allah wujuhu yauma idzin khashi'ah. Wujuhun dina waktos eta seueur jalmi-jalmi yauma idzin dina waktos hari kiamat khashi'atun tertunduk. Tungkul, Pak. Tapi tungkul nanti kunaon? Kumanihina gitu. Dihinakeun ku Allah Subhanahu wa taala khashi'ah gitu kan? Tunduk nate. Nah, tiasa dihinakeun. Ternyata jalmi anu dihinakeun ku Allah Subhanahu wa taala sanes jalmi anu biasa. Tapi jalmi anu luar biasa. Jalmi anu luar biasa dina bab naon? Saur Allah, amilatun nasibah, jalmi anu sibuk ku padamelan. Siang sareng wengina sibuk ku padamelan. Tapi ternyata padamelan teh nasibah kalah janten nambihan beban di akhirat teh saatosna hari kiamat. Tah ieu anu ngajantenkeun eta jalmi ku Allah Subhanahu wa taala diinformasikeun ternyata gambaran anu kahiji ku Allah didugikeun dina surat Al-Ghasyiyah mah jalmi anu terpuruk, jalmi anu hina. Hinana kunaon? Hina ku padamelanana gitu. Nah, tiasa hina ku padamelan, ternyata padamelanana sebatas anu di dunia hungkul. Dina akhirat nama dikantunkeun sibuk we ku dunia. Sibuk we kesenangan alam dunia, tapi akhirat nama dikantunkeun. Sehingga ngajantenkeun eta padamelan teh nasibah. Sibuk mah sibuk, Pak, luar biasa sibukna teh. Tapi ngajantenkeun kesusah payahan di akhirat teh. Tah ieu Pak gambaran anu kahiji. Anu ku Allah Subhanahu wa taala diuningakeun dina surat Al-Ghasyiyah. Tapi Allah Subhanahu wa taala oge masihan gambaran jalmi anu kadua, kelompok orang anu kadua nyaeta wujuhu yauma idzin na'imah. Sami Pak kalimatna wujuh, wajah-wajah.
Nah, anu dimaksud wajah teh di dieu teh nyaeta orang. Gitu. Meskipun disebut sebagian, tapi yang dimaksud keseluruhan. Namina teh naon Pak? Majaz mursal. Gitu. Yang disebut sebagian tapi yang dimaksud keseluruhan. Gitu. Disebut nama wajah, tapi anu dimaksud nama nyaeta jalmi. Gitu. Saur Allah, wujuhun seueur jalmi dina waktos eta nyaeta hari kiamat naimah berseri-seri. Nah, ari anu kelompok kahiji mah ku Allah Subhanahu wa taala didugikeun teh nyaeta jalmi anu khosyiah, tertunduk, gitu, terhina, tertundukna teh. Ari anu kadua mah katinggal dina dirina teh naimah nyaeta berseri-seri, bergembira ria Pak, gitu teh. Margi naon? Saur Allah laisa lahum saur Allah Subhanahu wa taala dina ayatna kumargi anjeunna teh lisa iharodiyah hasil dina usahana anu memuaskan. Tuh ternyata sami Pak. Anu kahiji usaha, anu kadua oge usaha, tapi bentena usaha anu kadua mah nyaeta dina amalan ibadah gitu. Sanes amalan dunia, amalan ngalaksanakeun parentah Allah Subhanahu wa taala, sibuk ku ibadah. Tapi patarosana kieu Pak. Nah anu kadua nyaeta jalmi anu senang di akhirat, di surgana Allah henteu damel kitu dina urusan dunia. Damel Pak sami. Gitu. Karena tidak mungkin Pak orang kalau tidak kerja dalam urusan dunia, mereka bisa ibadah mau mungkin. Ini sangat berkaitan erat gitu kan. Sangat berkaitan erat. Kalau bat orang moal tiasa menghidupi atau Pak upami orang henteu damel gitu. Sami ternyata dua-duana oge maisyah gitu ta, mencari kehidupan. Kalau buat bapak kan damel kanggo naon? Nafkah keluarga gitu. Tapi patarosana kumaha carana pekerjaan urang sadayana pada malan urang sadayana tiasa dicatat ku Allah Subhanahu wa taala janten catatan akhirat gitu. Ari anu kahiji mah sibuk ku padamelan, tapi ternyata henteu dijantenkeun janten catatan akhirat. Tapi anu kadua mah nya sibuk ku ibadah, tapi henteu hilap oge kanggo dunia. Gitu, tibalik, Pak. Kitu tah. Ari anu kadua mah anu diutamikeun teh ibadah, teras anu kaduana dunia. Nah, duniana oge ternyata janten kasayan. Kumaha carana? Ku Allah ternyata diuniakeun dina surat Al-Jumuah. Saur Allah, "Fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun." Damel, sok mangga gitu kan, menyebar di alam dunia teh kanggo naon? Milarian maisha, kehidupan kanggo urang sadayana, tapi teu kenging hilap saur Allah teh wabtagu min fadlillah, urang oge kedah mencari karunia Allah dina padamalan urang. Sareng waktu urang nuju damel teh wadhkurullaha katsira, urang oge kedah zikir seueur emut ka Allah Subhanahu wa taala. Ulah dugikeun urang damel teh hilang ka Allah. Gitu. Ayeuna urang damel kan tujuanna kanggo nafkah, tah kedahna janten ibadah. Ulah dugikeun urang damel tapi ternyata henteu janten ibadah. Nah, ieu anu dimaksud lisa iharodiyah anjeunna usahana dina segi ibadah, bahkan pada malan anu duniana oge janten catatan ibadah rodiyah sehingga ngajantenkeun bahagia dan kesenangan. Di mana Pak? Di surgana Allah. Tah ieu gambaran kanggo urang sadayana anu ku Allah Subhanahu wa taala didugikeun dina hari kiamat. Ternyata aya dua, aya anu senang, aya anu sangsara. Bahkan ke di hari kiamat oge, urang teh waktu dibangkitkeun di padang mahsyar, di yaumul ba'ats, teras dikumpulkeun di padang mahsyar, engke teh jalmi-jalmi anu tertentu anu kenging naungan Allah Subhanahu wa taala. Saha wae jalmi anu kenging naungan Allah Subhanahu wa taala, teu aya naungan deui dina waktos eta, perlindungan waktos eta kajabi perlindungan ti Allah Subhanahu wa taala. Anu kahiji saur Rasul nyaeta al imamul adilu, pemimpin anu adil Pak. Gitu. Urang pemimpin Pak, pemimpin gitu. Janten pemimpin anu adil. Bahkan dina syarah Ibanatul Ahkam, syarah Bulughul Maram diuningakeun. Nah, anu pertama disebatkeun dina hadis ieu kan 7 golongan Pak. Anu kenging naungan teh, tapi naha anu pertama disebatkeun teh nyaeta imam anu adil, anu bakal kenging naungan ti Allah Subhanahu wa taala. Ternyata dijelaskeun imam anu adil teh bebanan sanes dirina nyalira.
Tapi bebana kanggo imam anu adil teh lahu dirina linnasi sareng manusia gitu. Anu dipimpin ku anjeunna. Nah, urang bojang-bojang mimpin jalmi anu sakitu seueurna keluarga oge eta teh janten bawahan urang sadayana. Tanggung jawab urang sadayana. Urang suami janten pemimpin ya nya. Itu tanggung walar ti istri, tanggung walar di murang kali engke bakal ditaros ku Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Upami orang adil maka insya Allah Allah Subhanahu wa taala bakal janten aya jaminan engke urang ngingingkeun naungan ti Allah Subhanahu wa taala. Tapi upami orang teu adil, nah moal aya jaminan ti Allah Subhanahu wa taala urang bakal ngingingkeun naungan. Gitu. Urang kada adil. Kalebat istri panginten istri oge kada adil sami, gitu kan? Dina mengalokasikan dana anu ku urang dinafaqahkeun. Gitu. Nyata anu dimaksud adil teh nyata menempatkan sesuatu pada tempatnya. Pak, nyata adil teh sanes rata. Gitu. Tapi anu dimaksud adil teh menempatkan sesuatu pada tempatnya. Ayeuna urang gadung urang kalina anu kuliah hiji, anu SMA hiji. Pasian artosna sami teu, Pak? Benten gitu. Tah eta adil namina. Tapi upami ku urang disami ratakeun, anu kuliah sakitu, anu SMA sakitu, tah eta mah teu adil gitu. Lawan adil naon, Pak? Zolim. Lawan adil zolim. Sanes teu adil. Lawan adil zolim. Gitu. Nyata upami urang teu nempatkeun sesuatu pada tempatna, tah eta namina zolim. Sapertos murang kali urang kada diterapkeun pati alin keneh. Upami urang gaduh meja, urang kali calik dina meja, punten emutan. Zolim. Margi naon? Henteu nempatkeun dina tempatna. Meja kanggo calik sanes? Sanes gitu. Da kanggo calik mah kursi. Tah anu hal-hal anu siga kitu anu kedah urang diterapkeun sedikit demi sedikit. Engke aya janten pola pikir nerap ka nu murang kali bakal ngaraos sareng janten pelajaran gitu. Sok sanaos urang teh mengajarkan hanya anu sapertos kitu hungkul gitu. Tah eta naon namina teh pemimpin anu adil. Fa innal hakimal adila huwal kasiru li syaukati dzulumati. Nah, diuningakeun oge Pak, pemerintah atau pemimpin yang adil adalah ia yang mematahkan. Maksudnya naon? Menyelesaikan setiap permasalahan atau mematahkan duri dari orang-orang yang zalim. Terus dan pelaku kriminal. Wa huwa sanada du'afa wal masakina. Margi naon? Pemimpin teh janten sandaran pikeun jalmi anu lemah, Pak, gitu kan? Teras jalmi-jalmi anu miskin. Tah ieu Pak anu kedahna ditegakkeun anu janten pemimpin. Ayeuna di urang ternyata hukum teh dibalik gitu. Anu kurang katinggal wallahu alam gitu kan eta mah. Tapi katinggalna sapertos kitu. Ari kanu lemah mah luar biasa ditegakkeun teh, adilna teh gitu kan. Si hukum teh, tapi kanu teu lemah mah nyaeta maksudna jalmi anu aya anu ngagaduhan jadi tiasa we geuningan diskon. Aya aturan tiasa didiskon kumargi cercaan di netizen. Padahal korupsina sabaraha miliar, Pak? 240. Tapi tiasa dipenjara mung 3 tahun. Luar biasa. Adil tuh, Pak? Adil tuh? Adil. Nah itu kan berat, Pak, gitu kan? Nah orang namanya pemimpin keluarga, iya pemimpin negara. Tanggung jawabna sanes keluarga hungkul, sanes anjeunna hungkul, tapi seluruh warga negara anu aya di Indonesia engke bakal mengadili di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditempatkeun anu pertama anu bakal mendapatkan naungan Allah Subhanahu wa taala nyaeta imam anu adil. Margi naon tanggung jawabna luar biasa berat gitu. Terus anu kadua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu bakal kenging naungan Allah Subhanahu wa taala engke di padang mahsyar di hari kiamat teh nyaeta wasyabun nasya'a fi ibadati rabbih. Nyaeta seorang pemuda anu menyibukkan dirina teh untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, punten Pak dina hadis teh disebutkeun oge pemuda. Janten anu kolot mah nu tos kolot mah teu disebutkeun gitu. Da dina hadisna oge pemuda.
Tapi kumaha Nabi ke mantan pemuda. Wa syabun nasya'a fi ibadatihi rabbih. Nah, bet pemuda, ternyata pemuda dijantankan keutamian ketika disibukkan masa muda nanti untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tantangan di masa muda luar biasa. Ayeuna karaos urang gitu. Waktu urang sepuh nembe urang nyarios sareng urang sadar hanjakal. Keur ngora ngaji teu bener tuh. Itu nembe urang naon namina teh karaos waktu urang memang usia lanjut. Usia sudah muda. Tanya, usia sudah muda. Wah, hari sudah tua mah tuh. Cep gitu kan. Usia sudah muda. Nah, ku Allah Subhanahu wa taala diuningakeun dina surat Ar-Rum ayat 54 surah Allah, Allahul ladzi khalaqakum min dhafin. Allah ngajantankeun urang sadayana ngawitkeun nyiptakeun urang sadayana teh dina kaayaan lemah. Ternyata dina waktos lemah eta urang teu lami ku Allah Subhanahu wa taala mung sababaraha waktos. Summa ja'ala lakum min ba'di dhafin quwwah. Teras Allah ngajantankeun urang teh saatosna lemah teh janten kuah. Iraha nyaeta ayeuna gitu. Dina waktos ayeuna, dina waktos muda, dina waktos aya keneh upami urang tiasa nyibukeun diri urang sadayana ngibadahkeun ka Allah Subhanahu wa taala, maka insyaallah urang teh kaen jaminan ti Allah Subhanahu wa taala mendapatkan naungan gitu. Sadayana kumaha tuh upami urang tos kolot gitu. Nya tinggal urang waktos mudana kumaha gitu kan. Tah eta bakal jantan jaminan kanggo urang. Ari enak tos kolot tiasa, insyaallah tiasa we pa tetep gitu. Margi naon masih aya kesempatan kanggo urang sadayana. Nah, apa disebutkan pemuda teu kolot? Secara logika gitu kan. Ari nu tos kolot mah wajar. Nah, datos ngemut kanu yuswa gitu. Ayeuna upami yuswana atos 63 tahun kirang saminggu berarti saminggu deui. Nah, janten ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pemuda anu diutamikeun. Sok tantangan pemuda Pak dina waktos muda kan urang ge karaos gitu. Hoyong amang ka ditu jor-joran, hoyong ka dieu gitu kan. Keun we ibadah mah engke geus kolot gitu. Mending dugi ka kolot, ieu mah teu acan kolot der maot. Nah, bade kumaha kan anger dina bab maot mah teu ninggal saha anu kolot, saha anu anom gitu kan. Saha anu sehat, saha anu rieu gitu. Apa mah pami atos waktos namanya atos we ku Allah Subhanahu wa taala maka dicabut. Terus Allah Subhanahu wa taala wa ja'ala lakum min ba'di dhafin quwwah tsumma ja'ala lakum min ba'di quwwatin dhafa wa syaibah. Saatosna Allah Subhanahu wa taala ngajantankeun urang teh kuat ternyata henteu lami Pak dina kuat eta teh. Terus ku Allah dijantankeun deui urang teh janten lemah. Tapi lemah anu kadua benten sareng lemah anu kahiji. Lemah anu kadua mah aya cirina naon syaibah huis. Nah, berarti upami nu tos aya huisan terus kolot Pak gitu. Berarti bade lemah eta teh. Sok sanaos nuju jag-jag kene. Tah ieu ciri ti Allah Subhanahu wa taala. Nah kumaha nu ngorahnya Pak? Nu huisan aya mah tos aya kan nu ngorah huisan. Gitu. Tah ieu ku Allah Subhanahu wa taala diemutkeun ka urang sadayana. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadugikeun dina hadis katampi di Abdullah bin Umar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha biman kibi faqala. Rasul nyepeng pundak Rasulullah Abdullah bin Umar. Teras Rasul ngadawuh saur Rasul kun fid dunya ka'annaka gharibun. Sok anjeun aya di alam dunya teh sing siga jalma anu asing. Au abiru sabilin atanapi jalmi anu aya di perjalanan Pak gitu. Tah kondisi urang di alam dunya teh sapertos kitu. Ibaratkan orang sapertos jalmi anu asing sareng urang nuju aya di perjalanan. Waktu urang mudik na urang salamin apa di tempat pemudikan? Henteu banyak. Kan mung sakedak gitu. Mung sabaraha dinten paling lami oge pasti uih deui ka tempat urang. Nah, kalebat urang oge di alam dunya sami. Saur Rasul au abiru sabilin kedah sapertos jalmi anu aya di perjalanan. Moal lami urang teh di alam dunya gitu. Bakal sakedak engke bakal uih deui ka Allah Subhanahu wa taala gitu kan. Nah, ke jaminan tergantung urang sadayana nalika urang nuju sehat, tergantung urang sadayana nalika urang nuju aya keneh. Maka saur Ibnu Umar, "Idza amsaita fala tantadiri sobaha."
Upami urang tos dongkap Pak dina waktos sonten ulah ngantosan waktu subuh. Wa idza asbahta fala tantadiril masaa. Upami urang tos sumping tos dongkap dina waktu subuh ulah ngantosan waktu sonten. Wa khud min sihatika limarodika wa hayatika limautika. Tapi candak dina waktu sehat urang kanggo rieut urang. Sareng candak dina hidup urang teh waktos urang kanggo engke ngantunkeun. Nyata upami urang bade ngamalkeun amal soleh, da isuk keneh engke we rada beurangan lah. Gitu. Da ulah gitu kan. Ulah ngantosan sapertos kitu. Sok dina waktos eta keneh ku urang dilaksanakeun. Mata kaya patarosan sapertos kieu Pak, waktu yang mana yang lebih baik? Sok Pak. Waktu yang mana yang lebih tepat dan yang lebih baik? Pasti anu ngawaler. Sepertiga malam Ustaz. Itu kan. Seperdua malam Ustaz. Ternyata sanes Pak. Nah, waktu yang terbaik itu adalah saat ini. Margi naon saat ayeuna sok sanos kantun sadetik 2 detik urang hoyong uwi deui moal tiasa. Jadi waktu yang terbaik adalah sekarang ini, detik ini, saat ini. Maka sahur Abdullah bin Umar, idza amsaita fala tantadiri sabah. Upami urang tos sumping dina waktu sonten ulah duikeun ka ngantosan subuh. Wa idza asbahta fala tantadiril masa. Upami urang sumping waktu subuh ulah ngantosan waktu sore. Gitu. Wa khud min sihatika limarodika. Tapi candak sok dina waktu sehat urang teh kanggo rieut urang. Tah, Pak, kondisi rieut urang teh engke teh nangtoskeun kondisi urang waktu sehat gitu. Upami dina rieut urang berat kanggo ngamalkeun amal ibadah, berarti urang nuju sehatna oge hararese ibadahna. Upami urang nuju rieutna hese zikir ka Allah Subhanahu wa taala, berarti nuju sehatna oge urang hese zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Punten, upami urang nuju rieut biasana sok karaos urang naon kan diucapkeun. Aduh. Ngahariri ngaharurum, Mbak. Gitu. Nah kan itu gitu. Padahal upami dina aduh eta gentos urang. Gitu kan ku kalimat-kalimat thayyibah. Saya kan gitu. Itu kalimat-kalimat thayyibah gitu. Dina kondisi sehat urang. Dina kondisi rieut urang sadayana. Terus upami urang nuju kondisi rieut, ternyata urang semangat mengamalkan amal ibadah, berarti nuju sehat mah oge luar biasa gitu. Tos mah urang teh rieut, urang hese ibadahna, nah berarti rieut urang moal janten kafaroh. Tapi janten azab di Allah Subhanahu wa taala. Wa min hayatika limautika. Terus dina hidup urang sadayana kanggo ngantunkeun urang engke kanggo kondisi urang. Bahkan dina hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu terkenal diuningakeun oge, iktanim khamsan qabla khamsin. Ambillah, manfaatkanlah 5 perkara sebelum 5 perkara. Nah, Pak, jadi ingat we kana lagu Opik. Sebelum 5 perkara. Naon anu kahiji? Syababaka qabla hiromika. Gitu. Waktu mudamu sebelum datang waktu tua. Wasihataka qabla sakomika. Waktu sehatmu sebelum waktu sakitmu. Waginaaka qabla fakrika. Waktu kayamu sebelum waktu fakirmu. Tayyib. Terus wa faragaka qabla suglika. Waktu luangmu sebelum waktu sibukmu. Maksudna naon Pak? Di dunia mah urang teu acan sibuk, teu acan naon. Tapi upami tos di akhirat, tah waktu sibuk urang sadayana, urang tos teu tiasa deui menyesali perkara-perkara anu urang disesali waktu saya di alam dunia. Nah sakumaha sibukna di alam dunia Pak teu sibuk-sibuk teuing Pak gitu kan. Di akhirat mah sibuk pisan gitu. Meskipun saur Rasul orang disebut sibuk di alam dunia oge, tapi di akhirat itu akan lebih sibuk gitu. Termasuk masalah-masalah anu kurang dihadapi, saegeun kumaha wae masalah anu kurang dihadapi, upami urang digantungkan ke Allah Subhanahu wa taala, pasti rese Pak. Tapi sakumaha alitna masalah, tapi urang lepas dari Allah Subhanahu wa taala, hese Pak beresna gitu. Nah itu di alam dunia.
Jadi maksudna wa faragoka itu kan masa luangmu eta teh di alam dunya qabla syuglika nyaeta engke di akhirat. Susah di akhirat mah tos moal tiasa deui urang menyesali sagala rupina. Kan sering didugikeun banyak ku asatid oge seueur anu ngajerit ka Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Tapi saur Allah Subhanahu wa taala nya moal tiasa gitu kan. Keluar di akhirat margi naon tos ditutup pantona oge gitu kan. Dan tentu aya istilah juri, Pak, gitu. Daya istilah gentayangan gitu kan. Tidak ada. Kalaupun leres tiasa deui hidup deui panu maot pasti ngumpul sareng urang gitu. Nah, janjina gitu. La ali a'malu sholihan fima tarok. Aku akan mengamalkan amal soleh yang telah aku tinggalkan ketika di alam dunia gitu. Janjina teh eta. Tapi da Allah mah uninga. Kala inaha kalimatun mual sakali-kali oge da eta mah ngan saukur ucapan-ucapan hungkul ngabohong ayeuna upami diuwikeun deui ka alam dunya meureun cigana mah anggar we kitu deui gitu. Maka ku Allah Subhanahu wa taala teu tiasa tos ngantunkeun mah uwih deui ka alam dunya aya barzakh penghalang. Da ieu Pak kanggo urang sadayana teras Allah saur Rasul wa hayatika qabla mautika yaitu masa hidupmu sebelum masa matimu. Ternyata ceng-celengan urang di alam dunya kanggo urang sadayana. Nah, anu katilu saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masjidi. Nyaeta jalmi anu senantiasa hatena teh Pak terikat sareng masjid gitu. Sanes nalian urang jeung masjid, tapi terikat hatinya dengan masjid. Salah sawiosna naon? Nyaeta ngamamurkeun masjid gitu kan. Urang sadayana ku carana mengadakan kajian. Margi naon lebar aya ngadeg masjid tapi ternyata tidak ada kegiatan keislaman sama sekali gitu. Anu ngadegkeun lebar gitu kan. Eta nate jariyah nate gitu. Tapi upami masjid dimakmurkeun maka insyaallah anu ngawakafkeun dina waktos eta anu maksiat infak sareng sedekahna nitip naonna maka janten amal jariyah. Bahkan saur Allah Subhanahu wa taala fi buyutin adinallah an turfa'a wa yudhkaru fiha ismuhu wa yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Bertasbihlah kepada Allah di masjid-masjid yang telah diperintahkan untuk dimuliakan dan disebutkan nama-nama Allah Subhanahu wa taala di dalamnya pada waktu pagi dan pada waktu petang, malam. Banyak itu. Jadi ieu nu diinstruksikan ku Allah Subhanahu wa taala di masjid. Salah satuna nyaeta memakmurkan. Teras saur Allah upami urang atos di masjid wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Upami urang atos aya di masjid tujuanna urang bade ibadah ka Allah. Ulah dugikeun urang aya di masjid teh nyaeta nyarengkeun ibadah ka Allah tapi mengharap oge kasalian ti Allah Subhanahu wa taala. Allah melarang Pak, fala tad'u ma'allahi ahada. Tidak boleh gitu kan menyatukan ibadah kepada Allah tapi juga berharap kepada selain Allah. Wa annal masajida lillah. Waktos urang ibadah di masjid termasuk di ibadah di luar oge gitu. Bukan berarti saat di luar masjid baik gitu kan berharap kesalian di Allah, tidak boleh gitu. Tapi pemurnian ibadah kedah leres-leres ke Allah Subhanahu wa taala. Tapi makna yang lain Pak, hati terkait ka masjid teh maksana siga kieu. Urang di masjid Pak wantun maksiat. Urang di masjid wantun nyarioskeun batur. Urang di masjid wantun ngotoran masjid atau nabi berlaku zalim. Tah nalika urang di luar oge terkait hate urang teh kondisina sami waktos urang nuju di masjid. Waktos di luar urang alih melakukan maksiat. Waktos di luar urang alih melakukan kezaliman. Naon terkait Pak gitu tah. Hate urang teh jadi sanes di masjid unggul orang teu ngalakukeun maksiat teh, teu ngalakukeun kadzaliman, tapi waktu di luar oge urang teu ngalakukeun kadzaliman, urang teu ngalakukeun kamaksiatan, margi naon hate urang terkait sareng masjid. Tah ieu Pak, gitu. Rajulun nyaeta anu senantiasa hatina terikat dengan masjid. Enten maksana sanes ka masjid we gitu kan terus.
gitu. Janten kondisi di dia bukan hanya itu saja, tapi maksudna orang nuju di luar oge kondisi orang sapertos kondisi nuju aya di masjid, meninggalkan kezaliman, meninggalkan kemaksiatan gitu. Tah itu leres eta teh anu terkait gitu. Hatena sareng masjid. Terus anu salajengna saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Nyata dua orang anu saling nikah cinta, Pak. Fillah tapi karena Allah. Saha eta teh, Pak? Suami istri. Nah, ternyata dina kalimat nama Pak sanes suami istri ieu mah. Itu warajulani dua orang laki-laki. Tapi ulah dijantankeun dalil eta Pak gitu kan. Nah, nama gitu. Salah gitu kan. Nah, punten cinta dan kasih sayang gitu kan. Itu teh butiran-butiran cinta. Sareng cinta teh sanes kanggo lawan jenis hungkul gitu. Kasih sayang itu bukan ditujukan untuk lawan jenis hungkul gitu kan. Tapi kasih sayang juga ditunjukkan kepada yang sesama. Rasul pernah mengatakan seperti ini, Pak. Kalaulah aku dibolehkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk seseorang itu dijadikan kekasihku, maka aku akan menjadikan Abu Bakar sebagai kekasihku. Rasul kantos nyarios siga gitu. Tapi karena Allah Subhanahu wa taala melarang, aku tidak menjadikan Abu Bakar sebagai kekasih. Nah, margi Rasul mah terpaut gitu. Dengan keimanan Abu Bakar anu luar biasa. Abu Bakar iman anu paling sampurna di antara sahabat-sahabat yang lain. So, badai teresep kumaha gitu kan Rasul ke Abu Bakar. Nah, termasuk kita. Upami urang gaduh sahabat, gaduh rerencangan. Itu kan kamemeut rerencanganna teh Pak. Urang teh nya tah eta maksudna teh gitu kan. Tapi waktosnya teh ulah waktu aya kabutuhan unggul. Gitu. Nyaahna teh ditinggal dina segi naon pi akhirateun. Urang gaduh sahabat, gaduh rencangan teh anu tiasa nyalamatkeun urang dugi ke akhirat, ulah ngajantenkeun beban. Di mana urang teu aya di surga tiasa ngajait urang tah kitu. Di mana urang teu aya di surga tiasa nulungan urang ke di Allah Subhanahu wa taala. Tah eta sahabat anu dimaksud teh urang teh saling mencintai fillah di jalan Allah Subhanahu wa taala karena Allah. Tapi upami urang sareng istri, sareng bojo gitu kan, eta mah tos tangtos kedah gitu kan. Tidak boleh tidak, Pak gitu. Tapi harus, karena keterikatan keluarga itu harus betul-betul filah gitu karena Allah. Oke, maka tiasa keluarga itu akan dibalut dengan mawadah rohmah. Kadituna janten sakinah gitu. Janten ngadoa teh Pak teu kayak dibalik gitu Pak. Itunya sakinah, mawadah, warahmah. Sakinah mah tujuan. Keluarga jantan tenang gitu. Jantan mawadah rohmah kadituna jantan sakinah. Komo ngadoakeunna siga kieu mudah-mudahan jantan samawa. Ari samawa naon Pak? Singkatannya sakinah mawadah warahmah itu teh doa anu tidak betul Pak. Gitu mah nya doa disingkat siga kitu gitu kan. Miku. Ya siga salah miku. Nah, jadi ketika kita berdoa tidak boleh menyingkat-nyingkat siga kitu. Mudah-mudahan mugia kulawargina janten kulawargi anu samawa gitu. Ayeuna urang anu ngaosna bakal ngaos sakinah mawadah warahmah atau nepi samawa. Samawa Pak. Urang mah maca naon anu kurang katinggalkan gitu. Komo dina WA gitu kan. Nah, kumargi atos biasa siga kitu, waktos urang kanu nikah oge bari ngaharewos mudah-mudahan samawa. Kenging ngadoa siga kitu gitu kan, kedah jelas. Ya, mudah-mudahan jantan keluarga mawadah warahmah terastur sakinah gitu. Terus ngadoakeun barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Taetan kudu diutamikeun. Nah, jantan gitu Pak. Warajulani tahabba fillahi ijtima'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Nah, anjeunna bertemu, berjumpa, berkumpul karena Allah. Berpisah oge karena Allah Subhanahu wa taala. Ulah berpisah teh kumargi aya masalah, Pak. Ulah berpisah teh kumargi aya pancekadan gitu kan. Nah, itu bukan karena Allah Subhanahu wa taala, tapi karena setan gitu kan. Aya masalah karek jauh, aya pangabutuh deukeut deui.
Itu kan aya masalah jauh deui. Tah nu kitu mah bukan karena Allah. Sahabat yang karena Allah Subhanahu wa taala itu saling mengingatkan satu sama lain. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Tah upami anu kieu mah luar biasa sahabat. Ulah dikantunkeun, Pak. Ulah dijauhan. Candak teras ku urang caketan duwikeun ka engke nyarangan engke di akhirat. Bahkan saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Pak dina hadisna diuningakeun ternyata engke urang teh bakal lebet ka surga teh sareng jalmi anu dipika cinta ku urang sadayana. Gitu. Urang teh bakal sareng jalmi anu dipika cinta. An Anasin radhiyallahu anhu anna rajulan sa'ala Nabiya sallallahu alaihi wasallam. Katapi di Anas aya hiji jalmi anu naros ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anis sa'a tentang hari kiamat. Faqala anjeunna naros mata sa'ah. Nah, iraha ya Rasul hari kiamat teh. Tapi Rasul ngawalarna kumaha Pak? Wa madza a'dadta laha. Naon anu tos ku anjeun disiapkeun jangke hari kiamat teh. Maksudna naon Pak? Rasul nyebatkeun nu kitu. Tah Rasul mah terang. Jawaban anu lebih penting naon anu kedah dijawab gitu. Janten naros mata sa'ah mah tidak perlu dijawab. Tapi jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa madza a'dadta. Naon anu tos disiapkeun jangke hari kiamat teh, tapi anjeunna ngawalar siga kieu Pak. Qala la syai'a. Henteu naon-naon anu disiapkeun ku abi mah ya Rasul, tapi anu disiapkeun ku abi teh illa anni uhibbullaha wa rasulah. Anu disiapkeun ku abi mah mung cinta ka Allah sareng ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saur Rasul anta ma'a man ahbabta. Anjeun engke ka surga bakal sareng saha anu dipika cinta ku anjeun. Eta urang bakal lebat ka surga teh pas sareng jalmi-jalmi anu dipika cinta. Tapi punten Pak, gitu kan. Dina amalan ieu teh sanes ku sebatas bakal hungkul, bakal cinta we anu penting mah urang cinta ka Allah jeung Rasul. Keun teh salat, da hadis oge aya cenah bakal ka surga. Sanes Pak, gitu. Cinta na sahabat ka Allah sareng ka Rasul dibuktikeun gitu. Naon dalilna? Kan eta aya teh naon dalilna surat An-Nisa teh Pak? Lamun urang cinta ka Allah sareng ka Rasul, fattabi'uni gitu kan, tuturkeun Rasul. Tah eta buktikeun gitu. Nah, sahabat mah nyebutkeun cinta ka Allah sareng ka Rasul teh pasti sareng buktosna sanes nyarios hungkul gitu. Pasti ngalaksakeun sunah Rasul, pasti ngalaksanakeun ibadah anu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bilih janten urang teh ngamaknaana secara tekstual hungkul gitu kan. Ah geuningan aya hadis mung bekal cinta we ka Allah jeung Rasul, heupeue dan oge bakal lebet ka surga. Moal mungkin Pak ngimpi nu kitu mah. Gitu. Nyebatkeun cinta ka Allah sareng ka Rasul. Da moal mungkin Pak ya hiji jalmi anu cinta ka Allah sareng ka Rasul upami teu ngalaksanakeun amal ibadah gitu. Pasti cinta ka Rasul sareng ka Allah Subhanahu wa taala dasarna ku ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Bahkan saur Rasul pada dina hadis anu sanes, salasun man kunna fihi wajada halawatal iman. Pak 3 perkara anu bakal ngarawaskeun manisna iman teh. Anu kahiji saur Rasul nyaeta ayyakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ngajantenkeun Allah sareng Rasulna teh anu paling dipika cinta dibatan anu sanesna. Kalebet diri urang sareng keluarga. Tah, pa urang tos dugi ka dinya teh asan. Berat ternyata ieu mah gitu kan. Urang bakal tiasa ngarawaskeun manisna iman teh upami urang mika cinta Allah sareng Rasulna melebihi yang lainnya kalebet diri urang nyalira sareng keluarga. Tos dibuktoskeun ku urang. Kumaha nya cara ngabuktoskeunna? Upami para sahabat ninggalna nya dibuktoskeun teh kunaon? Satu, semangatna berperang. Dina waktos eta. Itu kan perjuangan Islamna luar biasa. Tapi ternyata kalau orang cara ngabuktoskeunna saproses kumaha nya. Urang totalitas ka ibadah da urang sibuk. Sibukna naon? Henteu sakedik urang sibuk urusan dunia gitu.
Nah mudah-mudahan dina urusan dunia tadi saur abdi oge, dina urusan duniana urang tiasa ngabuktoskeun ya urang buktos cinta ka Allah Subhanahu wa taala carana wabtagu min fadlillah sareng wadkurullaha katsira. Urang oge tetep ngemut ka Allah Subhanahu wa taala senantiasa dina pekerjaan urang sadaya. Teras anu kadua saur Rasul wa ayyuhibbal mar'a nalika urang cinta ka hiji jalmi la yuhibbuhu illa lillah. Itu kan mika cinta nate kajabi karena Allah Subhanahu wa taala. Mika cinta istri karena Allah Subhanahu wa taala sanes karena ku fisik. Upami pa cinta ku fisik mah aya seepna. Gitu. Tapi cinta karena Allah mah moal aya seepna sareng moal aya akhirna. Sok punten. Gitu. Cinta istri ku fisik. Menarik keneh saeueuh nikah atau saatos nikah. Iya. Kan gitu. Upami ninggal dina fisik gitu. Janten ninggal fisik mah da cinta karena fisik mah pasti aya akhirna, aya masakna mualami, Pak, gitu kan. Mualami, tapi upami cinta karena Allah Subhanahu wa taala teh itu beda. Urang ngajalankeun keluarga teh karena ibadah. Ibadah yang terlama itu adalah keluarga. Teras saur Rasul anu katilu wa ayyakroha an ya'uda fil kufri kama yakrohu an yukdafa finnar. Gitu. Jalmi anu bakal ngaraoskeun manisna iman teh anu benci kana kekufuran sakumaha urang bencina upami urang lebet ka neraka. Gitu. Benci kana kekufuran teh, tapi terkadang urang ge sok kufur we gitu kan. Orang teu ngarasa urang teh upami nuju kufur. Kufur naon? Anu sering urang dikufurkeun nyaeta kufur nikmat. Allah Subhanahu wa taala masihan kasehatan. Kadang urang panangan teu ngarasa gaduh panangan nuju sehat. Urang gaduh sampean ngarasa nuju sehat mah teu gaduh sampean. Urang gaduh soca nuju sehat mah ngarasa teu gaduh soca. Urang gaduh pandangu upami nuju sehat mah kadang teu ngaraos gaduh pangdangu. Urang gaduh mastaka upami nuju sehat mah ngaraos teu gaduh mastaka. Tapi ari nuju aya nu karaos mah nembe aduh tah Pak geuningan karasa urang teh boga sirah gitu nah nyeri. Kadang urang sih kayak gitu. Kita membenci kekufuran sebagaimana kita membenci masuk ke neraka. Tah nembe urang bakal tiasa ngaraoskeun manisna iman. Nah dina hadis ieu tadi dijelaskan anu kadua an yuhibbal mar'a la yuhibbu ila lillah. Jadi mencintai seseorang itu tiada lain hanya karena Allah Subhanahu wa taala. Menembe urang bakal tiasa ngaroskeun wajada halawatul iman sareng urang oge bakal tiasa ngengingkeun. Itu kan jaminan Allah Subhanahu wa taala nyaeta fi dhillihi yauma la dhilla illa dhillahu. Teu aya deui naungan dina waktos eta kecuali naungan Allah Subhanahu wa taala. Robi ayeuna mah cinta urang teh sadayana. Bade ka istri urang, bade ka papada urang nyaeta sahabat urang, jantenkeun cinta urang teh cinta lillah karena Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan tiasa kacanak duikeun ka akhirat, tiasa nulungan urang duikeun ka akhirat. Teras anu salajengna saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa rajulun talabat humra'atun dzata munsibin wa jamalin. Nyaeta menolak godaan seorang perempuan yang cantik lagi kaya ketika mengajak untuk melakukan maksiat dan mengatakan inni akhafullah abi masieun ka Allah Subhanahu wa taala. Nolak. Terjadi ka saha, Ka Nabi Yusufnya. Gitu. Ka Nabi Yusuf. Nyata ku Julaiha. Nah, tapi ternyata upami ditinggal dina nah namanya teh kisahna Nabi Yusuf ya hampir eta teh. Gitu. Hampir kagoda bari teu kagoda kumaha. Gitu. Lebar. Itu kan nya geulis gitu kan nya ratu gitu. So, dina segi kemanusiaan mah tidak mungkin menolak, tapi Nabi Yusuf meneguhkan hati dan Allah menolong Nabi Yusuf. So Nabi Yusuf ma'adallah Allah melindungiku. Innahu rabbi ahsana maswai. Allah tetos berlaku baik. Itu soal Nabi Yusuf. La yuflihud dhalimin. Orang-orang yang zalim tidak akan beruntung. Teguh, Pak.
gitu. Nah bapak-bapak ngumpul sami pak ibu-ibu oke gitu kan, upami digoda kudu kaset nyabunghar gitu kan, sami ibu-ibu oke harus menolak gitu. Tapi ulah duikeun kasih gaki apa nalika digoda urang teh nyebatkeun ulah moal abi mah gitu kan sieun ka Allah ari teh cicing wae. Nah gitu, upami orang nolak ini kabur gitu, abi masih baru cicing di dinya gitu kan, tidak boleh. Alasan gitu. Ini akhafullah gitu kan, nyebatkeun sieun ka Allah teh bari angkat urang teh menolak gitu. Contohnya yaitu Nabi Yusuf menolak kabur gitu, menolak teh henteu di dinya we pasrah gitu kan, ini akhafullah habitasion tapi cicing we di dinya gitu kan. Apa? Dipencerong. Tidak boleh gitu. Nabi Yusuf ke sami gitu kan, ketika digoda tapi berangkat kabur gitu, tapi dipaksa akhirnya dibetot kan gitu. Nah itu Pak. Jadi rajulun yang menolak untuk melakukan maksiat, diajak untuk berbuat maksiat, tapi henteu kulawan jenis wae, ku rerencangan sesama juga sama. Ketika diajak untuk melakukan maksiat gitu kan, melakukan kezaliman tolak Pak gitu. Margi naon kemaksiatan sareng kadzaliman teh anu dibenci ku Allah Subhanahu wa taala. Ini akhafullah gitu kan. Aku takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Buktikeun mangkat, jauhi gitu kan teman-teman yang seperti itu. Nah, engke bakal ngabebanan ka urang sadayana di akhirat berat Pak gitu. Sanes nulungan urang sadayana. Terus saur Rasul anu salajengna wa rajulun tasaddaqa akhfa hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Nah, Pak, sareng hiji jalmi anu ngasodakohkeun hartana dugikeun ka panangan anu kencana teh teu terangeun naon anu diinfakeun ku panangan anu katuhu. Maksudna naon? Nalika urang infak sareng sedekah kedah apik, hati-hati. Hiji ulah ngajantenkeun urang teh janten ria. Anu kadua, urang oge kedah hati-hati waktos urang ngainfakseun sareng ngasodakohkeun ulah nganggo harta anu haram. Margi naon? Aya jalmi anu dugsek ka Allah Subhanahu wa taala, ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, bahkan anjeunna teh hoyong itu hoyong ieu, tapi ternyata wa mat'amuhu haramun, tuangeunna tuangan anu haram. Wa masyrabu haramun, leuteuna leuteun anu haram. Wa malbasu haramun, angguan-angguana anu haram. Wa gudiya bil harami, bahkan tuangan naon anu dipasihan ku anjeunna teh, anjeunna dipasihan, dibatur, ternyata pamasihanna teh dina barang-barang anu haram. Maka saur Allah, fa anna yustajaba lidzalik, nah jalmi anu segieu kitu teh bakal diijabah doana ku Allah. Tah gitu. Jantan aya pelajaran dina hadis ieu upami urang ngainfakkeun sareng ngasodakohkeun teh kade ulah nganggo harta anu haram. Margi naon moal jantan kasaean gitu kan. Nah sapertos kitu. Harta kenging maling. Itu kan aya leuwihna. Gitu. Aya leuwihna urang teh disodakohkeun we. Diwakafkeun we ka masjid. Tiasa teu Pak? Teu tiasa, tidak boleh. Wala talbisul haqqo bil batil. Tidak boleh mencampur adukan yang hak dengan yang batil. Gitu. Kenging artos, tapi artos teh dina tokel. Cukup tah sahajieun. Mangkat Pak Haji. Itu biasa teu? Tidak boleh. Tiasa Pak angkat nama, tapi ditampi moal. Anu dimaksud mabrur teh anu bersih sagala rupi. Gitu. Dina hal-hal anu sanesna. Terus anu terakhir saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa rajulun dzakarallaha khalian fafadat ainahu, nyaeta jalmi anu zikir ka Allah Subhanahu wa taala tapi anjeunna teh mengasingkan nyalira zikirna teh Pak. Fafadat ainahu duikeun ka anjeunna teh nangis nyurucut gitu kan. Naon? Menyesali segala kesalahan-kesalahanna. Iraha? Nah biasa nama dina waktos wengi. Batur-batur nuju kulem urang ngadeg salat gitu. Bahkan aya sahabat anu mengikhlaskan mensodakohkan matana Pak ka Allah Subhanahu wa taala. Saha? Ibnu Abbas. Ibnu Abbas itu ketika masa tuanya buta. Nyodakohkeun cahaya matana teh.
ke Allah. Naon tiap zikir ke Allah Subhanahu wa taala nangis. Itu. Waktu sholat menyesali, waktu malam sok cobian gara apa? Dina sepertiga malam nuju nih gitu. Urang dina waktu eta curhat bakal karaos. Gitu. Nah termasuk Abu Bakar bahkan dina kitab ieu namanya teh kitab Zuhud. Ayat satu ungkapan Abu Bakar mengatakan kalau kita ketika berzikir tidak pernah dan tidak bisa menangis, itu kan? Ketika berzikir ke Allah, cobalah paksakan gitu. Coba, gitu kan? Untuk menangis, gitu. Ternyata benten, gitu kan? Kalau seorang menuju wengi, hening, gitu. Rawasan. Bahkan ya dina waktu saya tahu banyak keutamaan kan, gitu kan? Rasul itu malaikat gitu kan nyari saha anu boga hungkul gitu dicatatkeun saha anu ngadoa diaminkeun dikabulkeun ku Allah Subhanahu wa taala gitu. Jadi bukan hanya sebatas itu. Tanya apa? Wa rajulun dzakarallaha khalian fafadat ainahu gitu. Tapi zikirna bukan di halayak banyak manusia gitu kan. Zikir di halayak banyak manusia nangis gitu. Nah, itu tidak disebut kategori ini. Tapi anu sebetul-betul zikir ke Allah Subhanahu wa taala, anu betul-betul ikhlas, itu kan menyesali segala kesalahan-kesalahan teh pasti nuju nyalira. Gitu. Pasti bakal karaos. Gitu kan zikir teh. Tah, mengingat Allah Subhanahu wa taala. Fafadat ainahu diusahakeun urang teh memang betul-betul karena naon namina teh menyesal. Anu kurang dilaksanakan, anu kurang dilakukan. Taya Pak, 7 golongan anu ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didugikeun ka urang sadayana engke di hari kiamat bakal mendapatkan naungan Allah Subhanahu wa taala. Anu kahiji tadi nyaeta imam anu adil. Anu kadua nyaeta wasyabun nasya'a fi ibadati rabbih. Nyaeta pemuda anu menyibukkan masa mudana hanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Teras anu katilu warajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Nyata hiji jalmi anu hatena teh teras terkait ka masjid, terikat ka masjid meskipun kondisina nuju di luar. Gitu. Teras anu salajengna warajulani tahabba fillahi ijtima'a alaihi wa tafarraqu alaihi. Jalmi anu saling mencintai antara satu sama lain filah karena Allah, bersatu karena Allah, terpisah karena Allah Subhanahu wa taala. Wa rajulun talabathum ra'atun data munsibin wa jamilin. Nyata wa jamalin. Naon namina teh? Hiji pameget anu digoda kang ngalakukeun kamaksiatan tapi anjeunna menolak karena inni akhafullah, taat ka Allah Subhanahu wa taala, merasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa rajulun tasaddaqa akhfa hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Anu ka 5 anu kagenep nyaeta jalmi anu ngainfaqkeun hartana tapi dengan hati-hati. Teras anu terakhir nyaeta rajulun dzakarallaha khalian fafadat ainahu. Pamagat atanapi hiji jalmi anu zikir ka Allah Subhanahu wa taala dengan cara mengasingkan diri di waktu-waktu tertentu hanya sendiri curhat ke Allah Subhanahu wa taala duikeun ka anjeunna nyurucut cai socana. Nyata menyesali setiap perkara-perkara yang menjadikan amalannya itu amalan dosa. Taeta panginten Pak anu tiasa didugikeun dina hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan urang sadayana kalebet diantawi salah sawios jalmi anu disebutkeun ku Allah Subhanahu wa taala, diantawi 7 jalmi eta sareng mudah-mudahan urang tiasa ngeukeun naungan Allah Subhanahu wa taala engke di akhirat di surgana Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.